kekalih kula wargi putra putri putra mantu sadayana, mudah-mudahan mantenai tambih kesehatan lahir batin, mudah-mudahan cita-citanya aya dina pamaksanan Allah Subhanahu wa taala. Kesepuhan sepuh taman sesepuh manaki para ikhwan wal akhwat anu sami rawuh hadir anu sami kusim-kusim hormat. Mudah-mudahan urang sadayana dipaberinan kesehatan. Amin. Oke, para rezeki di Allah Subhanahu wa taala. Yuswa urang ayeuna parantos didugikeun deui ku Allah kana sasih Zulhijjah. Dina sasih Zulhijjah ieu aya sasawios peristiwa anu agung nyaeta pelaksanaan ibadah haji sareng ibadah kurban anu dina taun kamari sareng taun ayeuna rupina ta'ajana yawidi ti Allah Subhanahu wa taala kanggo berangkat ngalaksanakeun ibadah haji. Pamuga bae di taun payun mudah-mudahan urang sadayana biasa diberangkatkeun ku Allah Subhanahu wa taala. Sadrajan berangkat kepada ibadah haji dan kurban, historis daripada sejarah Nabi urang sadayana Nabi Ibrahim alaihissalam. Sadrajan mantena bertauhid kepada Allah Subhanahu wa taala, mantena dalam mencari Tuhan. Ketika datang wengi tuluy kacahangan eta wengi ku bulan, maka meyakinkan Nabi Ibrahim teh ieu pangeran teh bulan menyangan beuting ganti berang caang ya menyangan teh panon poe ieu pangeran teh panon poe. Terus bertahun-tahun mencari Allah, dan alhamdulillah mujizat dari Allah kepada Nabi Ibrahim. Akhirnya Nabi Ibrahim punya keyakinan ternyata bulan, bintang, panon poe, berang, beuting lain pangeran. Aya pangeran silih berganti. Pangeran ieu. Maka Nabi Ibrahim alaihissalam atas izin Allah Subhanahu wa taala meyakini bahwa Allah Subhanahu wa taala sebagai pangeran anu nyiptakeun bulan panon poe ieu anu jadi pangeran teh sebenarnya nama. Maka bertauhid kepada Allah, la ilaha illallah, tiada Tuhan selain Allah. Tiada Tuhan bintang, Tuhan matahari, saja bintang, hanya Allah. Sanatosna bertauhid kepada Allah, Nabi Ibrahim alaihissalam mengajak kaum anu kafir supaya bertauhid ke Allah. Anu waktu harita kaum Nabi Ibrahim nyarbah patung, neangan batu pagede-gede tuluy dipahat geus jadi patung tuluy disembah. Termasuk ramah Nabi Ibrahim tukang nyeungan patung dijual, bayar tah pangerana nyeun deui. Jual beli pangeran. Anu akhirna Nabi Ibrahim merasa kesal kalau janten lamana diajak bertauhid hese wae, sehingga patung-patungna dihancurkeun. Eta kampak digantungkeun dina patung nu pangmadagna supaya bapana nyangka balik ka imah teh ieu ngahancurkeun patung leutik teh maneh panggedeana. Akhirnya Nabi Ibrahim alaihissalam ketika berdakwah ngajak bertauhid ke Gusti Allah, kaumnya merasa kesal, tidak senang dengan pergerakan Nabi Ibrahim. Kaum kafir waktu harita dipimpin ku Raja Namrud, sehingga Nabi Ibrahim ditewak, diduruk. Atas izin Allah, ieu seuneu teh jadi tiis.
Terus Nabi Ibrahim alaihissalam diselamatkan ku Allah. Kesel ka kaum anu bedegong hese diajak ma'rifat bertauhid ka Allah. Daya di jalan lintang ti iwal munajat ka Gusti Allah mencari solusi, mencari jalan. Nah, ieu teh abdi kedah terus berjuang kekeh ngajak kaum kafir. Ata nabi kedah kumaha ya Allah. Wa qala inni dzahibun ila rabbi sayahdin. Nabi Ibrahim berangkat datang ke Allah, bahasa orang begitu. Ngelangkungan munajat nah kedah kumaya. Maka Allah merintahkan dina tafsir Ibnu Katsir sayahdin didinya nu dimaksudna tinggalkeun we kaum kafir mah. Nu padegong nu ngaduruk anjeun tinggalkeun. Maka diperintahkan ku Allah meninggalkan kaum kafir hijrah ke mana? Ka Syam. Tepatnya di Baitul Maqdis. Sesampainya di Baitul Maqdis, maka Allah Subhanahu wa taala memberikan lagi petunjuk supaya ieu agama Allah teh kudu aya anu nuluykeun. Ieu perjuangan agama Allah teh kedah aya penerus. Sementara harita Nabi Ibrahim alaihissalam tak acan gaduh keturunan, maka punya pengharapan yang sangat besar Nabi Ibrahim. Ma ta'buduna min ba'di. Saha nu bakal nuluykeun perjuangan agama Allah. Beda jeung urang, lain ma ta'buduna min ba'di, urang mah ma ta'buduna min ba'di. Jeung naon disudah. Urang mah kadinya jengkol. Sieun teuing budak urang teu salat, jarang nu kadinya mah. Sieun budak urang teu bisa ngaji, hese kolot kadinya mah. Lolobana teh sieun budak urang teu gawe, engkena teu bisa dahan kadinya. Ari Nabi Ibrahim mah ta'buduna min ba'di, saha nu nuluykeun agama Allah. Sementara kaum ditinggalkan baheula teu iman ka Allah, geus kafir. Lintang ti jalan hiji-hijina ieu mah ku keturunan taya deui. Dan ngajak kaum hese. Akhirnya Nabi Ibrahim ngadoa ka Gusti Allah, Rabbi habli minas sholihin. Rabbi habli nu Gusti panggilan abdi, habli mugi maparinkeun ka abdi minas sholihin, ti golongan urang kali anu soleh. Mugi Gusti maparinkeun keturunan ka abdi. Datang enjing-enjing ngadoana teh kitu, Rabbi habli minas sholihin, datang siang, Rabbi habli minas sholihin, datang sore, Rabbi habli minas sholihin, datang wengi, Rabbi habli minas sholihin, terus ngadoana teh kitu. Ganti waktu ngadoana anger Nabi Ibrahim hiji. Urang mah pan beda, ganti waktu, ganti pamenta. Datang waktu Isyraq minta mobil, ganti deui waktu duha, geus hayang minta duit loba. Datang lohor geus ganti deui pamenta teh loba. Yang nyanu. Nabi Ibrahim panyuhunkeun hiji, Rabbi habli minas sholihin, nyuhunkeun keturunan nu saleh. Dina riwayat waktu sarita Nabi Ibrahim usiana 85 tahun. Jantan garwana Siti Syarah yuswana 60 tahun. Yuswa 60 tahun numutkeun ahli medis ilmu kedokteran bahwa rahimna sudah kering, bahkan sudah lagi tidak mengeluarkan darah haid. Cek orang Sunda matos monopos, di mana tos itu tidak memungkinkan untuk memiliki keturunan. Siti Syarah menyadari akan keadaan waktu harita. Degaduh keturunan yuswa atau sepuh, sementara perjuangan agama Allah kudu aya nu nuluykeun kaumna teu iman wae diajak teh. Kedah aya solusi atuh kitu mah. Tos we lah ieu. Ngejak bahasa urang mah akan ka Nabi Ibrahim teh.
ayeuna menikah di salah satu kesolehan istri Nabi Siti Syarah miwarang nikah ka Nabi Ibrahim cik kira-kira di dia aya teh ibu miwarang corogena nikah deui. Aduh jaya. Saur Nabi Ibrahim teh atuh pedang kasaha akang nikah teh nyi. Saur Siti Syarah teh ulah tebih-tebih kanu sabumi we akang nikah teh kasaha ka Hajar. Ari Siti Hajar teh anu babantu di bumi Nabi Ibrahim. Ari Hajar teh batu, ari batu teh warnana bekas. Tah kadinya we Kang ka pembantu nya hideungnya pembantu. Sina lamun aya di dieu saeun di luar nikah, mangga akang nikah dewe sina urang milih leuwih anu ti imah urang milih. Mending di luar imah neangan. Tapi Nabi Ibrahim mengembalikan deui kana pendapat Siti Syarah mangga kedah kasatu akang teh kadinya. Prung rumah tanggi alhamdulillah Siti Syarah janten anu sepuh, Siti Hajar janten anu anom disabumi ke waktu sarita rumah tanggina di Mesir. Tekantos lami dirinya alhamdulillah Allah memberikan anugerah ke Nabi Ibrahim alaihissalam ngalangkungan Siti Hajar. Wa basyarnahu bi gulamin halim. Allah menganugerahkan murang kali anu halim. Siti Hajar hamil mah. Alhamdulillah. Tekantos lami anu sepuh Siti Syarah ge kapancing rupina mah geuning hamil. Manusiawi Siti Syarah oge. Gusti lamun apal pihamileun kieu mah moal sia akang teh pamileun. Kada tah parek pihamileun terus. Jadi nu sepuh kapancing kuno anu. Eta teh di mana urang rumah tangga geus puluhan tahun teu gaduh bae putra, mangga jalankeun program eta insyaallah. Atuh berat ece mah Ustaz program eta mah. Oh aya solusi nu kadua. Naon tah solusi nu kadua? Solusi nu kadua dina riwayat Nabi Zakaria rumah tangga sareng garwana puluhan tahun teu gaduh bae urang kali. Maka Nabi Zakaria adopsi budak. Jadi anak angkat. Beres ngadopsi budak alhamdulillah. Maka garwana di Zakaria hamil kapancing ku budak kukut. Ketika rumah tangga urang 10 tahun sudah kita berumah tidak mempunyai keturunan. Hese geus kaditu geus kadieu geus make korma ajwa mah. Geus make teh jam-jam beak 2 ember mah teh aya boga budak. Geus konsultasi ka dokter itu ka dokter ieu beak puluhan juta teu wae boga budak puluhan tahun. Maka Islam menganjurkan 2 program Nabi. Nu kahiji program Nabi Ibrahim, nu kada program Nabi Zakaria. Sok pilih ya ku hadirin sadayana kira-kira milih program anu mana ya? Alhamdulillah ibu-ibu milih program Nabi Zakaria. Bapak-bapak kompak milih program Nabi Ibrahim. Supaya kita membadamikeun di buminya weh di dia rek make program nu mana eta mah. Alhamdulillah. Dua anak hamil. Siti Syarah istri Nabi nya panas teh aya atuh. Akang ayeuna mah abdi teh ali bisa bumikeun sareng Siti Hajar teh ayeuna mah jauhkeun abdi teh jeung Hajar teh jauhkeun akang pagitu ka Sabrang ka Palembang balik-balik makrupuk rek mau pempek ge kumadinya pokona mah jauhkeun tong bisa bumikeun ayeuna mah anu akhirna ditebihkeun ibu Siti Hajar teh ka mana ka kota Mekah. Waktu harita kota Mekah hara-hara teu aya tangkap. Kadang pas nyecek oge panas. Kiri kanan batu. Tah kadinya dialihkeun teh. Ngan syarat di sini syarat janten 10 janten 10na abdi mah hoyong di Mekah
Hoyong di dieu saungi di Mekah saungi. Jadi kilir teh saungi di Mekah saungi di Mesir. Kilir teh. Sementara jarak ditempuh kontak dina kisah disebutkan 3 bulanan perjalanan Mesir jeung Mekah. Kali-kali kilir ya seperti itu seperti dia. Kira-kira lamun urang dibere syarat model kitu kajian awak nyanong teh tah. Nama handel. Kalau waktu biar di jalan ras. Alhamdulillah syukur ka Gusti Allah memberikan solusi terbaik kamu Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim ini paling kendaraan di surganya itu namanya buruk. Buruk teh sekali dicep langsung daya. Alhamdulillah kacumpunan tak kilir nanti. Buruk dilungsurkeun ku Allah ke alam dunia. 2 nu kahiji kilir Nabi Ibrahim, nu kadua nalika disolmi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Di tempat nu hara-haraeun kitu teu aya sama sekali cai batu we jeung pasir nu aya teh. Bulan merah bulan kumapang 3 bulan ke 4 bulan mengrupa 5 bulan usih. 6 bulan mali 7 bulan kolot 8 bulan mora 8 bulan baru ke alam dunia lahir di Siti Sarah nyaeta Nabi Ishak di Siti Hajar Nabi Ismail alaihi salam duana jantan Nabi benten ibu tapi sarama. Jadi di Siti Hajar mah pambayuna lahir teh Nabi Ismail terus tuturkeun Siti Sarah lahir Nabi Ishak alaihi salam duana jadi nabi. Di keturunan Nabi Ismail ka handapna teu aya nabi. Putrana teu jadi nabi. Terus incu Nabi Ismail teu jadi nabi. Terus buyut Nabi Ismail teu jadi nabi, teu aya teu nabi lah. Begitu Nabi Ishak mah ka handapna putrana nabi. Mana? Putra Nabi Ishak teh Nabi Ayub. Nabi Ayub berudah putra handapna. Nabi termasuk Nabi Yusuf. Pokoknya mah nabi sadayana nabi diturunan Nabi Ishak di Siti Sarah. Nabi duwi ka Nabi Isa alaihi salam duwi ka dinya tah. Ti Nabi Ismail pun tah aya sama sekali. Begitu turun ke anak, alhamdulillah ayat terakhir. Saha? Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam di keturunan Nabi Ismail alaihissalam salah Siti Hajar. Maka orang-orang non-muslim meyakini bahwa Nabi terakhir yang akan lahir itu dari keturunan Nabi Ishak alaihissalam. Begitu berol teh di Nabi Ismail. Maka mereka tidak mengakui yang namanya Ahmad Nabi terakhir dari golongan Nabi Ismail. Lebih kaya itu teh. Bahkan Injilna pernah ganti. Dah kahayangan di mana bijilna? Di Nabi Isa di Mesir. Nah begitu lahir Nabi Ismail alaihissalam, terus haus Nabi Ismail. Begitu haus pada dinenan Siti Hajar terus kering teu aya cairan. Teu aya ASI. Maka perjuangan Siti Hajar mencari air dari awal Bukit Sofa. Jadi Bukit Sofa itu pas lempengan pintu Ka'bah. Pas lempengan pintu Ka'bah itu adalah lempengan Sofa, Bukit Sofa. Dan di mana orang beres tawaf 7 keliling, gitu nya dina pintu Ka'bah itu terakhir, dina talang emas, terus orang ke paling kanan, terus ke Bukit Sofa. Nah di Bukit Sofa ninggal ayat di Bukit Marwah cai. Padahal saking panasnya waktu harita riak-riakan model cai disebutna Fata Morgana. Jadi Fata Morgana siga riak-riak cai. Padahal saking panasnya waktu harita. Oh itu ayat cai ya, Siti Hajar teh. Di Bukit Marwah apa? Kira langkung 500 meter. Aya setengah kiloan lah. Setengah kilo bari mapa bari nais orok
anu hoyong aus gelut lihat kesang daya payung yang saya jawab. Alhamdulillah ya nama daripada saya di tiungan bahkan ini mah terus tilu tingkat ya tingkat hiji nu panghandapna muka dua make roda muka tilu nu teu tiung. Hartosna sa'i itu bukan berlayar kecil, bukan. Hartosna sa'i itu ialah perjuangan. Nah, pilih ayat pemanaan sa'i itu ialah berlari dari kecil, bukan. Sa'i itu ialah artinya perjuangan. Siti Hajar mencari air untuk Nabi Ismail waktu kecil. Bukit Marwah dugi katingal di Bukit Sofa. Aya cair di Bukit Sofa ternyata tuh balik deui ka ditu. Dari ke-7 kali wahwidaya. Terakhir ke-7 kalina uji ke Sofa. Begitu nyampe di Sofa, maka atas irhas yang diberikan ku Allah ke Nabi Ismail, ari irhas teh kelebihan nu dipaparinkeun ku Allah ka calon nabi disebut irhas. Upami mujizat kelebihan dari Allah yang diberikan kepada nabi dan rasul. Ari Nabi Ismail kan masih orok, tapi diberi kelebihan ku Allah, bukan mujizat namanya. Karek calon nabi disebut irhas. Bugeunang Nabi Ismail alaihissalam keluar cai jam-jam tina rumputan pasir. Zummi keluar cai jam-jam. Deui ka ayeuna teu beak tilunan jelema ila yaumil kiamah tuleh waca. Ini tuh mau wudu ku cai jam-jam. Ya, bahkan mandi oge lamun hayang moal kana kompan campur jeung cai bak di hotel mandi cai jam-jam pan urang mah mahal eta teh di pasar barunya kita lihat tuh sama aneh teh campur teh 15.000 eta teh mahal itu mah alhamdulillah. Tos singkat cerita sumping Nabi Ibrahim alaihissalam ngadoa ka Gusti Allah sehingga eta kota Mekah alhamdulillah deui ka ayeuna subur makmur gemah ripah jinawi teu aya kebon tomat kana teu aya kebon jeruk aralus teu aya kebon apel nomor 1 unggul itu mah alhamdulillah beda jeung di Indonesia pan ketika urang melakeun tongkat jadi tangkal gitunya, tapi jeruk teh paretot teh urang padahal tanahna subur gitunya. Tapi di Mekah mah melak iteup pan melak tangkal jadi iteup pan saking panasna. Sehingga Al-Qur'an memberikan penjelasan kota Mekah bibak kata mubarakah, ya, kota yang menangis. Tapi tangisan tersebut penuh dengan keberkahan. Artinya subur, makmur, gemari palojanawi. Jadi hartosna bibakat tamu barokah itu kesedihan yang diberkahi oleh Allah. Tukang mabok, tukang tarok, tukang judi, pokoknya tukang jalan mau terbalik ketika datang ke Mekah ningali Ka'bah jebleh. Sok sangajan di Indonesia ceker sekalipun ngajako, teu ceuri kesek. Datang ke itu mah ngungkung tak jadi. Maka bahasa Al-Quran dibakatan mubarakah. Air mata yang berlinang penuh dengan kesedihan karena penuh maghfirah di Gusti Allah. Tapi hasil tapak doa Nabi Ibrahim alaihissalam waktu hari itu diabadikan di Al-Quran ngadoa ke Gusti Allah. Ieu kota teh sing loba pendudukna anu datangan kadinya. Sing berkah, sing jaya, sing subur doa Nabi Ibrahim pada waktu hari itu. Terus beres singkat cerita. Ketika Nabi Ismail alaihissalam mangkat dewasa, falamma balagha ma'ahu sa'ya, kermajana Nabi Ismail teh babantu kanu janten sepuhna, kermajana cenceman jiwa, kembang buruan panghias hate. Dongkap parentah ti Gusti Allah keur muji kasabaran Nabi Ibrahim. Ngalangkungan impenan dipaparinkeun ku Allah ka Nabi Ibrahim.
Nabi Ibrahim waktu hari tadi pemberian impenan di orang mencit Nabi Ismail. Bahkan di sebagian tafsir ada yang menjelaskan, ini sempat menjadi sebuah kajian bahwa Nusmir itu Nabi Ishak. Ada sebuah kajian, tapi ternyata kebanyakan para ahli mufasir sepakat waktu sarita disembelih, ya itu Nabi Ismail. Nah, bahkan disangkal itu teh. Kalau ulama tafsir mana tak apa, ada penjelasan seperti itu. Lalu jelas kesepakatan di tafsir kasih berana Nabi Ismail waktu hari tadi di orang mencit ku Allah. Di orang dipencit. Qala ya bunayya inni ara fil manam. Jang bahasa orang mah gitu teh. Beting tadi bapak teh ngimpi di parentah ku Allah, pi orang mencit ujang. Aya ngaranna ngimpi Nabi mah asli teh aya nu bohong. Beda jeung ngimpi urang loba nama kembang ngimpi, kembang tidur. Paling asli ngimpi ngompol, ngimpi nomor. Asli ngimpi ngompol mah. Ari bentah teh nah balas teh. Singana lamun ngimpi loba duit itu bentah teh aya duit meunah ya. Di orang ngimpi. Di orang mencit kalau punya impenan ti Gusti Allah. Anni adbahuka fangdur mata tara. Cik kira-kira kumaha pendapat ujang ya atas ngimpi bapak teh. Maka ngajawab Nabi Ismail alaihissalam, qala ya abati fa'al ma tu'maru satajiduni insyaallahu minas sabirin. Mangga bapak laksanakeun perintahan Allah Subhanahu wa taala. Insyaallah Allah ngagolongkeun urang kana golongan jalmi-jalmi nu sabar. Sanggup Nabi Ismail mangga laksanakeun bapak. Kenapa bisa sanggup? Karena Nabi Ismail ialah gulam halim. Apa itu gulam halim? Murang kali anu halim teh di atas soleh lah. Bahasa urang di atas soleh predikatna halim teh. Lamun urang hayang meninggal jalmi nu soleh tinggal pangarsa abahana. Adrasa masaibul fatajul arifin mantanah di golongan jalmi solihin akhlakna tos luar biasa golongan jalmi soleh. Ieu mah halim di atas soleh Nabi Ismail. Maka bahasana mangga laksanakeun bapak. Sehingga lamun ninggang budak kurang bapak ngimpi penting tadi di orang mencit ujang cik kira-kira kumaha tak pendapat ujang kumabokna cek budak kurang bapak we heula nu geus kolot abi upayang keneh halakuna Pak. Kenapa nolak budak kurang? Karena bukan halim. Jauh soleh oge jauh. Kata kadoana mudah-mudahan jadi bulan lagi soleh gitu ya. Ka budak nolak. Nabi Ismail mah manganyangakeun. Alhamdulillah ieu murang kali anu halim sepakati juga dengannya mengiyakan atas perintah Allah menanggungan ramah dan Nabi Ibrahim alaihissalam. Falamma aslama wa tallahu lil jabin. Setelah keduanya pasrah sumerah totalitasnya ngakeun ka Gusti Allah, Nabi Ibrahim ngasah peso nu sakitu seukeut ngaleutkeun ke ngabanalet umat-umat nyatang pinang ngabring tah Nabi Ismail anu disarengan ku Siti Hajar bade ngalaksanakeun perintah Allah menyembelih putrana nu meunang hayang ti baheula. Di tengah perjalanan di kota Mina waktu itu. Di tengah perjalanan digoda ku setan Ibrahim tega anjeun marek muncit budak sorangan mangkani meunang hayang ngadongan ge beurang peuting kilna oge jauh kali-kali rek dipeujit ulah lepahan meunang hayang eta teh keturunan generuskeun perjuangan anjeun. Maka dibalik dahulu Nabi Ibrahim eta setan teh bismillahi Allah mundur teh setan teh muliwat ka saha ka Siti Hajar
hajar tolak saraki anjeun tarik masjid budak anu baheula meunang capek hamil lagi 8 bulan wahna ngalawah ripuh di atas payah taruhana ge nyawa ngalahirkeunana ka pasar dibawa ka kantor dibawa lembur namanya ka mana-mana dibawa ka 8 bulan bayangkeun lamun bapana ayeuna nyana kalapa 5 siki gantungkeun kang kalungkeun 8 bulan sanggup teu 8 bulan tak kalapa digantungkeun apa berat ieu mah ngandung 8 bulan kemana-mana dibawa lamun sare nyangikir asa nu ganjal lamun nangkuban asa nindihan asa nangkarak asa nindihan lamun nangkuban diseun bitupan kitu mah menang ese menang capek ulah tolak sakit aja di baledo ku Siti Hajar bismillahirrahmanirrahim mundur setan teh teh kagoda Nabi Ibrahim jeung Nabi jeung Siti Hajar meliwet ka Nabi Ismail ulah jang lalakon panjang kene anjeun teh ora kene masa depan masih jauh tolak kolot anjeun karek masjid anjeun di baledo bismillahirrahmanirrahim mundur setan teh nu diabadikeun ku jamaah haji teh lontar jumroh jumratul ula jumratul wusta jumratul aqabah ya maka kalau urang teh ka ditu ka Mina nanti ketika orang ninggal tempat lontar paling kanan ninggal tempat lontar paling kanan aya tugu tempat lontar ya luas 3 lantai ya hadap tengah luhur lempengan daripada lontar jumroh engke katinggal kurang sadena paling kanan masih nyaeta tolongan Mina. Nu baheula mah hiji tolonganna ambruk aya nama jadi 2. Di 2 jalur kan. Nah, lempengan tolongan teh langsung tempat lontar jumroh. Lempengan lontar jumroh paling payun sakedik tinggal ka paling kiri di luhur posisina aya tugu. Tangke ka sopir, "Ya Syekh, suai." Ya. Kalempir urang ningali tugu. Tah aya tugu eta teh prasasti penyembelihan ketika itu tadinya tempatna katinggal pamka itu ke paling kiri kiranya karena jongkok saeutik na geus begitu dah luhur posisinya beres teh salamet tina godaan setan wa nadaina wa ya Ibrahim sehingga ada panggilan kepada Nabi Ibrahim alaihissalam atas mimpi tersebut dilaksanakan penyembelihan qad sabaqta ru'ya inna kadzalika najzil muhsinin anjeun geus ngabenerkeun kana mimpi ieu maka dibalingkanlah Nabi Ismail alaihissalam atas pelipisnya dina batu jadi dina batu maka itu dina batu di bukit itu prasasti tetap sedih pemininggal kadinya dan apal riwayatna sedih ditempel ke eta peson sakitu seukeut menang ngasah teh tuluy takbir tahmidkeun tahlil Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar la ilaha ya budak menang hayang kari-kari dipuji nyaah keneh Nabi Ibrahim ke Nabi Ismail nyaah kan menjadi anak irama teh begitu beres takbir tahmid jeung tahlil henteu neurak apa besok kita nah make teu neurak padahal seukeut ternyata kahalangan keneh cintana ka Allah punya ahna kan jadi budak kahalangan keneh punya ah ka budak jadi teu neurak campol 100% cinta ke Allah. Kehalangan punya ahmanya tak hese pak. Selek kenceleng, bukan duit 2.000 jeung 100.000, dia sukeun mana? Nya 100. Kehalangan punya mah hese cinta ke Allah mana sedekah teh. Komo ieu? Ya almi rek ditu aja. Kecak-kecak duit, nu
kertas. Geus hese punya mah Pak. Kaajengan gede leutik. Alhamdulillah pada den magen. Alhamdulillah turunannya pada den teh. Ya, mun ngundang sim kuring amplopna taruhin pada den gitu lah. Jadi ulah kehalangan punya software saudara. Nabi Ibrahim kehalangan punya ibu. Satu bantuan ajar takbir tahmid jeung tahmid. Bari ucapan cai esok samping buka sepi, jalmi atuh dibenci. Begitu pasrah totalitas teu kehalangan deui kuna naon. Cinta Nabi Ibrahim teu kehalangan punya ahli jadi budak, pokona pasrah total nyangakeun ka Gusti Allah. Yang urang kali ti Allah aya rek di penci perintah di Gusti Allah rencana deui ku Gusti Allah mangga Gusti nyangakeun. Wafadainahu binibahin adim. Jarasel buru-buru gantikeun Ismail teh domba. Berele jadi domba. Terjadilah penyembelihan yang sangat agung karena telah mengagungkan Allah Subhanahu wa ta'ala. Disebutna hari raya agung, bulan raya agung. Wafadainahu bidibhin adim. Ketika orang hayang ngagungkan jadi ngagungkan Allah Subhanahu wa ta'ala, maka sakweh turutan praktek Nabi Ibrahim naon melaksanakan penyembelihan hewan kurban. Lamun harita ku Allah teu diganti ku domba jadi Nabi Ismail disembelih sigana teh budak urang beak tiap tahun. Tahun ieu mah rek dikurbankeun saha si cikal tahun hareup bagian pamai si bungsu beak budak urang teh. Sigana teu cukup pamajikan 30. Untung ku Allah diganti ku naon? Ku domba. Sehingga akhirnya pelaksanaan disempurnakan ku Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Domba jeung ku sapi. Abdi hoyong menyembelih domba teu boga duit. Sapi atuh, komo sapi. Domba ge teu boga. Ari udud mampu? Mampu. Sapoe 20.000 lamun dikali sabulan sabaraha ta udud? 600.000 dikali 12 kali satahun sabaraha jutaan? Oh. Aya sadombaeun? Leuwih. Urang mepan ngaroko hayang mencit sembelihan hayang Pak. Tah tina rokok geus kabeli domba sebenarnya urang kurban tiap tahun geus bisa sebenarnya. Tapi kamu ayeuna mah masa-masa PPKM yang boro-boro keur domba PSGC kayak gitu kepanitiaan teh ayeuna mah. Ajengan boro-boro domba PSGC. Alhamdulillah aya tina kenceng tahun kamari alhamdulillah. Sapi terboga, domba terboga, tapi abdi teu hayang melaksanakan penyembelihan. Sok atuh aya pencit sifat-sifat kadombaan nu aya dina jiwa. Urang teu boga tanduk tapi sok tutubruk, jelas kan? Betul. Tatangga maju, kiri tubruk. Rekan kerja naik gaji, labrak. Padahal eueuh tandukan tapi urang sok nubruk teh eta sifat kadombaan dina jiwa urang teh kudu dibenci. Mana pesona Sayyidul Mukminin menengasah Nabi Ibrahim alaihissalam, la ilaha illallah. Urang mah benci tong manalin tiap tahun, tapi benci tong mana tiap saat. Beres salat menyembelih, beres salat masjid, alhamdulillah. Hayang urang da gede anu mencit teh naon sapi? Heuh, sok atuh eta. Gaduh sapina. Aya apa sur? Ari suara sapi kumaha? Moh teh bahasa Jawa, ceuk Sunda nama embung gitu. Khotaman, moh mana ge? Moh ngaji. Sedekah, moh. Naon eta teh? Dikubut ke urang bencit entah la ilaha
masjid, urang mah unggal poe di masjid. Aya ngalontar jumroh dikir urang mah, entak balik dikirna 3 kali. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha Usto tuh surat Al-A'raf ayat 17 setan rek ngagoda ka manusa ari tugang ketujuh kenca tu malahat sianahu min bain aidi mamin walfihim wan aymani wan tamalihim wala tajidu aksarum sakirin tah kudikir alhamdulillah. Jadi teu ini ku sabab corona ka Mekah rek ngalaksanakeun ibadah haji urang mah geus ngalaksanakeun haji hakikat. Alhamdulillah. Jadi geus haji hakikat urang mah. Umrahna ari naon? Sa'i-na alhamdulillah. Kurbana alhamdulillah. Mudah-mudahan jeung jasadna. Amin. Mudah-mudahan sadaya sing seueur artos. Panjang yuswa, hasil maksad. Anu teu sing disehatkeun. Oge ieu wabah mudah-mudahan sing ngalisir Allah Subhanahu wa taala. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Ni'mal maula wa ni'man nadhir ghufranaka rabbana wa ilaikal masir. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.